Guna kaucap Gusti nu Maha Suci barna ka para leluhur sabudaya agung, ka Ibu Agung, ka Rama Agung, ka Ibu nu teu munggaran, ka Rama nu teu munggaran. Tegasna ka Ibu Rama anu jadi cukang lantaran urang gumelar di pawenana. Nenggakeun sadaya-daya sasaji sapuratina nampi sari nampa rasa pangasih Ibu Pertiwi. Bumi ageng, bumi alit ngandung siloka pusakaning diri. Kami ka manusa nusa rasa nusa santi, titis waris nusa jati. Geus jadi uga nu netra tina waruga. Gumulung ngajadi sungsung, jadi bagal padawasa. Sumujud ka Nu Maha Agung, sumerah ka Nu Maha Kawasa. Atuh hipirik haleuang jeung karinding, haleuang nu ngajak hudang, karinding nu ngajak nyaring. Sangkan hudang alam rasana, sangkan nyaring alam pikirna, salawasna ngagem ka eling. Jajab ku Rajah Pamunah ngarah mapah dina lampah tumaninah. Diruat ku sasajen sangkan saajen saaji sapangarti jadi budi parahyangan. Atak titi surti nu mastiti geusang nyangking daya pangawasa Gusti dina salira nu sajati. Jisim kuring nyanggakeun sekar pangiring catur bubuyutan ka para papayung nagara oge ka para tutunggul anu ngadeg dina batu nunggal. Tempat tepung kuring jeung nu katukang, tempat tepung kuring jeung nu kanca sorang, tempat tepung kuring jeung gurungna. Muslim langlang alit tok elok ladang padang tok elok bujang simate elok jagat. Sakala wis teu jagat sakepeul wis teu kepeul ya ingsun pangelok urang purba wisata. Roh bani sumara lan kadut lan usus asalna cahaya bumi rupana hideung. Oh hewani sumara inna jatuh lan getih landang nu asalna cahaya bumi rupana beureum. Rohani sumara inna nyatanana pikiran kala ingetan asalna cahaya angin rupana koneng. Rohani sumara inna utek lan rasa lan awas asalna cahaya banyu rupana bodas. Rohani sumara inna paparo anu nyata suci asal tetes getih dan jahu rupi-rupi sumara inna ide kudus rupi. Kemudian roh lan raga lan sakabeh alam. Atuh kadulur kula nu sajati nu calik di paling kulon pamuka lawang bapa malaikatna aja putih. Kadulur kula nu sajati nu calik di paling wetan balik bakir malaikatna nu maha kawasa. Kadulur kula nu sajati anu calik di paling kidul dan ari-ari kur malaikat panuntun rasa. Kadulur kula nu sajati nu calik di paling kaler malaikat najal kita. Suhun tapak tilas jiwa tapak atma tilas sukma tapak sukma tilas nyawa talas nyawa tilas maha cahaya manunggal sejati api kaula diri manunggal sejati api kaula manusia manunggal abdi sejati ning kaula Gusti. Duh inten-intena ing manusia lupangan pula napas hurit hirupna teges pati landang oah hurit langgeng salawatna. Ung ahung kasituk tumbal nu wani ngonang kadopak kunci rohani kadopak kunci rohani Gunung Chandra Lerang Cihaliwung Mujab Kidul nu ngongkolakeun Gunung Bujang. Wirid kupucuk tarik tetangga pusing salah ayahin tenggelam tiga kalangkan. Merinding pertiwi dipunah ku Raja Pamunah dan Yahung Puter Gini Angling Dharma Sakinjana. Mula dada di hampura nulinggih punika Ratu Sampurna Ratu Sunda Nusa Jawa bakal nyalametkeun umat sadaya. Caangna cahaya pangandika pancerning pamusat sajati ka Sang Hyang Ugel dan Yahu ingsun dharma lakoni. Geus mapak sinyaluring dinu bumi cur mancur cahayanya Gusti nu sembahin alam sakabeh. Pancerna lirik saning dayu kagungan rahayu hirup ing waruga-waruga cangkang manusia. Bakal rancagening hati maka waruga nangkasa. Gerna tepet lirik ingsun dan anu manunggali hurit hirup salawasna. Manawi bahan katampi nyanggakeun heula Gusti sadaya-daya pangawasa kaagungan anjeunna geus netepkeun diri. Katerangan dina wujud Gusti Nu Maha Suci jadi jelema-jelema nu kanurasa ancep pageuh lalakon dina diri anu cagur, dina adat anu bager, dina pangarti anu pinter sangkan pinanggih jeung rahayu bagja waluya. Hirup waras jati walagri nagri sampurna. Rahayu, rahayu, rahayu kersaning Gusti rahayu sampurasun. Hei, Nonoman Kota Baru. Lanjarkan budaya. Bral Gramiang dina Pasanggiri Mojang Jajaka Kota Baru tahun 2022. Sampurasun.